Kalau nu liar hayu urang sasinggeran mah aya asaan. Kembang malati mekar peuting, ambu sumebar ka lembur lega. Lamun urang silih hormati, hirup rukun jadi raharga. Nya nya, endah pisan eta, Mei. Ayeuna giliran abdi nya. Lauk hiu, lauk paus, ngumbara di laut biru. Awewe mah kudu tangkas, lengkah pasti, hate teu bingung. Jelema teu poho gayana, ayana abdi nyusul nya. Cai walungan ngalir henteu ka sagara teu nyangah, lamun omongan teu lembut, hate jalma gampang lebur. Aduh, halus pisan sisieuran teteh-teteh teh, abdi mah biasa wae ngan aya eusina. Hayam hideung naik pangkal dibalik handap sirahna. Lalaki mah kudu loba tanggung jawab, sakali kudu ditep dina waktuna. Aduh, leres pisan eta Dapa, lalaki kudu boga omongan, ngariung kieu mah mata hate tiis. Leres, ulah aya duka nu disimpen sorangan, kurang etak mah kudu salawasna ngarojong. Sampuk kana waktos abdi nu nyadiakeun cemilanna, hayu urang tutup, hayu tutup ku sindiran bareng-bareng. Tutup.